Cicing, sok. Cicing. Cicing ujang atuh. Pagawean teh TV geus ruksak sadua-dua. Cik papana galak. Suka Kumaha eta geus kitu tah? Heueuh, apa da ruksak deui ruksak deui. Dua domba naon teh. Oh, atuh da bapana kumaha atuh. Eta teh cekelan kieu Maman bakal kabur. Sugan teh galak ieu bapana teh. Lompat ka ditu teh naon maksudna? Mantuan eta kakak manehna haa tituan nama. Eta kulkas. Pan hareurin amah ning eta teh pan geus ruksak baheula meledug ningan. Cik galak bapana teh sugan teh galak. Nya kunaon keun wae. Otong menang-menang teuing ka dieu teh barabe ah ieu nama. Lain hartina ulah jang mah sok. Diatur we mun ka dieu teh. Ah atuh. Cida bapana. Mama hoyong kue ama. Biasa ama. Wae atuh ka dieu deui ge paya ulah ngaruksak deui we. Ama hoyong kue abi ama biasa ama. Ama. Ulah. Abi hoyong kue biasa. Kue we. Ama si Neng ka mana ama? Ama si Neng ka mana ama? Apa aya nama ning apa tadi lahan kupluk teh apa? Kupluk nu ti abi apa? Terus dianggosan apa? Ari eupan ti abi nu cepel ah, atau seep teh acan. Hare-harena tanya deh. Apa anu sampai anu barulah teh tos sehat apa? Tos cager ayeuna mah? Bisa apana ka luhur. Tapi anggar juga barulah sabelah mah. Bisa. Atuh naonna teh sekupeun deui. Kulkasna teh ayeuna TV-na sekupeun deui. Ah teh saur si Neng teh bisul ah. Ngalih cenah kana ping-ping saur si Neng teh. Eta ah eupan cepel ah, tos seep teh acan. Coba ngomong balik ka itu. Ah, mau balik cik. Nya naon atuh anak kegebrak teh meuni ka tarik-tarik teuing atuh meuni ka asa rareuras.